Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil netelakeun keur ngukulan lahan kritis di Jawa Barat, pihakna melakan 17.000 tangkal di leuwek Cimenyan poe Senin isuk-isuk. Dirina miharep pangrojong masyarakat keur nyumbangkeun tangkal minangka kawajiban, salah sahijina laki rabi anu boga karep papira kudu nyumbangkeun 100 tangkal. Minangka tarekah pikeun ngukulan lahan kritis di Jawa Barat utamana di kawasan Bandung Utara atau KBU, Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil bebarengan jeung Kementerian Lingkungan Hidup, Komunitas sarta Forkopimda melak 170.150 tangkal di leuwek Cimenyan Kota Bandung poe Senen isuk-isuk. Eta halte disorang di leuwek Cimenyan anu diirong minangka sumber cah deng-deng di Kota Bandung sababar waktu katompernakeun. Liantik itu, Ridwan Kamil miharep partisipasi masyarakat, salah sahijina ngawajibkeun warga nyumbang tangkal, diantarana anu rek titikahan nyumbang 10 tangkal, papirak 100 tangkal, turta anu lulus sakola 10 tangkal. Karena mulai tahun depan kita ada pencanangan 25 juta pohon yang akan dilakukan bersama-sama dengan masyarakat. Jadi masyarakat bisa menyumbang pohon dengan aturan-aturan yang akan kita siapkan, yang menikah 10 pohon, yang cerai 100 pohon, yang lulus SMP, SD, SMA 10 pohon dan lain sebagainya untuk partisipasi. Sajroning itu, Sekretaris Dirjen PDASHL Kementerian Lingkungan Hidup, Yuliarto Joko Putranto ngebrehkeun, pinaka tareka pikeun ngukulan lahan kritis di Jawa Barat, hadina mah saban desa, boga kebon binih desa, sangkan warga leuwih gampang melakeunana. Dina tahun ieu, pihakna bakal nyieun 1000 unit kebon binih desa, 40 diantarana pernahna dina Das Citarum. Kukituna, masyarakat dipiharep sarendeuk saigel ngungkulan lahan kritis utamana di Das Citarum anu ngahontal 70.000 hektar. Jadi program Pak Presiden, Pak Jokowi, bagaimana kita memperbanyak kebun-kebun desa di seluruh desa-desa yang mempunyai lahan kritis. Saya kira ini tahun ini kita akan bikin pada musim hujan ini 1000 unit. Dan di Citarum ini ada 40 unit ya, Pak Daruni ya. Saya kira dikhususkan di Citarum ini untuk mempermudah kita melakukan pemulihan lahan kritis. Minangka tarekah pikeun memeres pasualan di KBU, rarancangna Ridwan Kamil keur memejehna nyarungsum peraturan gubernur anu bakal disahkeun dina taun 2020. Babarengan jeung Kodam 3 Siliwangi, pihakna ge bakal ngadeklarasikeun KBU minangka bagian tina Das Citarum. Sangkan prak-prakan ngungkulanana lain ukur dipaju ku Satpol PP, tapi oge ku TNI jeung pihak anu kabaud sejena. Budi Hartati, Bandung TV.